A, ari jama bahanna asalna tina taneuh cenah nya. Heeh. Nya bi tina taneuh jelema mah. Lamun jin, setan eta dijieunna tina seuneu. Itu kumaha deh? Tah berarti urang a dulur deketna jeung bangsa bebeutian nya a. Henteu meureun bi, pan urang mah sabangsa jelema. Henteu bi meureun bi. Henteu. Ah eta oge masih meureun. Yeuh a, lamun urang dulur deket jeung bebeutian berarti a dulurna bangkuang. Nah, kan bodas a mah. Heeh. Heeh, meureun. Jeung bangkuang cenah aing dulur keneh ieu. Aya aya wae bi aing ampun teuing. Heeh, kumaha bibi we nya. Terus ai bibi ieu nu hideung kieu naon a dulurna? Bibi mah jiga nama ieu teh dulur keneh jeung hui nya guys nya. Tapi hui Cilemung itu, jadi hui Cilemung papan rada genek nya guys. Tapi legit bibi mah. Legit bibi aing mah nya guys nya. Manis kieu aja pang manisna we pokona mah satuju teh. Mun satuju tulis na kolom komentar. Bi aing legit. Ya. Gitu bi. Eta amun si Kosim a. Anjing anger. Anger beuki ngajauhan. Si Kosim mah bi eta bebeutianna nya abusna kana keluarga Gadung. Kana Gadung si Kosim. Palingan puyeng nya eta unggal poe oge. Nya, ngobrol jeung si eta mah pan asigan nu weureu Gadung. Puyeng. Anjing. Puas. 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 Syukur aing geus puas. Geus moal aya pertanyaan deui ieu teh. Geus lah. Heeh. Si kaburuk utah. Aya aya wae bi aing ya ampun teuing. Aya aya wae ya. Sepan ganyol.